berbagai kitab karomah Tuan Syah Abdul Qadir dicaritakeun terutama dina kitab Tafrijul Khatir. Ya awewe datang ke dokter bebeja hayang boga anak diperiksa ku dokter lalakina awewe na cek dokter ieu mah moal boga anak mandul. Panasaran datang deui ke dokter nu lain periksa deui tetep hasil medisna menunjukkan mandul dari kedua belah pihak. Mendatang ka kula mah gampang. Pogatan sia kawin deui coba jeung sejen. Boting salaki sia letoy. Coba babari orang dokter lain non lain itu. Tapi jangan mah datang deui ke dokter, cek dokter diputus tetap mandul. Geus 7 dokter kabeh menyatakan mandul. Urut ka tukang urut, cek tukang urut ge ieu mah tanda-tanda boga anak. Geus sababaraha tukang urut datang leuh cenah iku hayang jasa boga anak kabita jasa di dunia atuh bisa seserian jeung anak maot mun anak soleh bisa ngadoakeun beuh indah amat ieu boga turunan tah ang datang ka Tuan Syah Abdul Qadir sakinah ja geus masyhur jasa naon bae nu dipenta ku masyarakat sekitarna pasti jasa diijabah nu henteu diijabah sebab nya nama hirupna ieu jang talang dada manusia sekitar nuswa kabeh henteu mementingkeun diri boga korma hiji mun nyana lapar batur hayangeun dibikeun bae kajen nyana mah teu dahar kos urang persis percis jasa urang. Ya Allah etalah mementingkeun batur urang mah lain atuh memang ka batur urang heula aja kira nya batur nyaprek urang henteu ye atuh naon kos nu bener teh urang mah kos ngomong gitu teh kos nu bener ente datang ke Tuhan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ieu abdi rumah tangga geus belasan tahun periksa ke dokter geus 7 dokter menyatakan mandul moal boga anak diurut geus menyatakan mandul tapi abdi keukeuh hayang boga anak abdi papangdoakeun bae ku Tuhan ka Gusti hayang boga anak. Ya tungguan Tuan Syekh langsung sholat asup ke alam gaib dina sholatna langsung hasilna nyana ngadoa ka Gusti hasil doana Abdul Qadir deuleu di Lauhil Mahfuz barang di deuleu di Lauhil Mahfuz tulisanana mandul mandul itu bukan nyana sholat deui ka Gusti ngadoa deui ya Allah ya Rabbi abdi mah tidak mau tahu eta doa pohara jasa abdi mah ieu moal bosen ja Gusti mah sanajan geus nuliskeun mandul ge maha kawasa nang nulis Gusti atuh dirobah ku Gusti ya bisa tetep abdi mah hayang supaya eta pasangan dibere boga turunan ya Allah ya Rabb. Abdul Qadir tanggah ka langit tangga deuleu di Lauhil Mahfuz tulisanana tetep mandul. Salat deui nyana ngadoa Gusti abdi mah deui hayang ge eta dua pasangan teh sepasang suami istri mudah-mudahan ku Gusti dibere turunan. Abdul Qadir coba tanya ke malaikat begitu kadeuleu ku maneh
kalau hilmah pun tanya ke malaikat bebeja Abdul Qadir geus ulah maksa-maksa deuleu tuh di Lauhil Mahfuz tuh tulisanna mandul kaopat kali 5 kali ya Allah ya Rabbi ya abdi mah hayang ningali kakawasaan Gusti coba Gusti mapan maha kawasa pangrobakeun ta tulisan teu kira-kira tengah doa Masya Allah kagedep kali begitu kegenap kali guys Abdul Qadir ulah ngadoa deui atuh terus-terusan sia ngadoa ieu guys penjakeun gadawa we dibere anak gitu tuh deuleu di Lauhil Mahfuz barang di deuleu 7 anak sebab sia bisi ngadoa deui cenah 7 kali ngadoa 7 kali dibere anak ngan bejakeun sing hade kitunya kudu menghormati wali Allah sebab wali Allah lah anu bisa maksa ka Gusti ya kan berelah nyana taneuh dicokot di hareupeun imah dipuntel-puntel leutik segede korek api tenden dia diliongtin tenden diliongtina nya geus ieu syarat ulah dipikeun nya muhun tuan alhamdulillah sakelang teu diberenya ho sabara-sabara nama anak mah ngan dah balik ke imah langsung balik ke imah nyana biasa sesonoan jeung salakina telila langsung nyirah telila langsung karasa rene 9 bulan borosot ngalahin bunga na luar biasa dibawa ke Tuhan saya alhamdulillah Tuhan ieu hasil doa Tuhan teh ieu alhamdulillah tuh geus segera urusnya kasep nya halimpu bagus ta orok lalaki meunang 40 poe reuneuh deui deui jara terus 9 bulan lahir deui dibawa deui ka Tuhan Syekh langsungkeun deui orokna lalakinya kasep luar biasa wah urus teh Tuhan Syekh diurus meunang 40 poe reuneuh deui terus beta mah rene datang ka 7 bunga tetap jarak ke bunga alhamdulillah sakena bu pahara jasa ngan nyana bari kieu bae aya mah berarti lain doa Tuhan se ai loba kieu mah mun hiji mah berarti doa aya mah berarti cuman tertunda cek nyana lain doa kos kieu mah berarti ieu mah atuh tertunda bae ti Gusti berarti kamanjuran Tuhan Syekh tetep encan terlihat sebab ieu mah anu kajadian zeknyana datang ka 7 mah berarti tertunda ieu mah ngan pas ka ditu pas memang bener-bener haju naon gitu deuk dibere geus bae eta liongtin teh anu tadina dibanggakeun teh dipicen ku nyana ka juru imah lurus lain doa Tuhan Syekh langsung haritakeun eleng nyana ieu pinsan begitu pingsan ngadainge suara jeritan horeng anakna kabeh sirahna kaluar getih paeh kabeh 7 na maot langsung nyana hudang dihudangkeun ku salakina begitu hudang nyana nanya aya di mana ieu wah beda cek salaki berarti ai nanya aya di mana mah ieu leng-lengan leng-leng emang tas di mana sakieu tas di akhirat ambo jawa amat lalakon tas di akhirat segala Ges diberi nginum terus sadar begitu sadar eta anak 7 ngabaris jadi mayit kabeh nyana langsung bentak langsung molotot
ieu saha deuk dibejaan ku salakina atunyana ge karak cager asana mun dibejaan pisan beneran modar ieu mah ieu teu dibejaan atuh ja emang ieu geus aya di hareup ngajajar kabeh 7 cek salakina coba bae tingali tama mait saha barang didolo sirah getihan kabeh beulah kuluna ya ieu mah anak cekna kok ieu tidak bisa ngadadak maot sakaligus haju kula ge pinsan pohara jasa cenah aya naon ya. Salakina langsung mamawaliong ti neng ih jimat tituan sete ieu ulah ditoler-toler coba ge coba pake heula pake pan urang boga anak teh sababna ieu coba pake dipake deui kunya coba bejadi ka ditu katuan saya bejadi bebeja ieu tas noler-noler ieu jimat teh babejanya terus dibawa katuan saya bebejanya bahwa di jero hate malik teu percaya lantaran ieu anakna lain hiji mun kitu mah 2 padahal 7 berarti ieu seolah-olah lain doa tuan Syekh tah kungsi noler-noler tak ieu leleong tin dipikeun ieu dipakekeun deui ku salaki abdi mah hiji abdi hayang cager kadua anak abdi atuh nu parareh supaya hirup deui ambo tuan Syekh pamenta ku pohar siapa tuan Syekh langsung salat deui salat asup deui ka alam gaib munajat deui ka Gusti cek Gusti Abdul Qadir bejakeun ka eta awewe ieu teh boga anak hasil doa sia kahiji kadua kawali-wali nu mana ge ulah sok api lain jeung ulah sok noler-noler sebab aing geus janji saha jelema anu nganyerikeun ka wala aing teu percaya ka wali aing jelema eta ku aing di peranganana cara aing meranganana disiksana ku aing kaum-kaum nu teu percaya ka wali-wali aing bakal disiksa cara nyiksana ku siksa aing jaga mijakeun katua kutuan Syekh ka anjeunna ka eta awewe langsung cerik cai mata unggal lengkah netes ka handap bari balik bari netes tobat ka Gusti Allah datang ka imah anakna keur dalahar eta nya ngahaneng we kieu Masya Allah kakarak dirinya nyana percaya karena keistimewaan karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani pan pohar aja saya ya Allah pernah kula ge anu maksa maksudna lain boga anak hayang maksa hayang nyandung babari tah mah kitu wae teh kudu maksa tuh si asal boga duit mah nyandung ka ditu bener nyandung beneran berarti doa aing diijabah ya Allah ya Rabbi tah ditanya Tuan Syekh Tuan si ieu karomana pohar amat lamun daek kaula karomah ieu mun daek geus moal kawadahan ngan kula embung embungeun nya mah boga karomah sebab karomah nu paling hebat mah kamuliaan nu paling hebat mah teu karasa setiap mukmin boga karomah kabeh ieu urang ke boga karomah ieu komo MZ na almarhum mih karomah hebat MZ mah lain mukmin mah mih ke karomah tah mukmin kabeh ngabogaan karomah ngan teu karasa kurang teu disyukuri karomah ti Gusti Allah urang ieu dibere iman ka Allah hiji karomah teu karasa saenggeusna iman urang teh dijadikeun jawara ku Gusti Allah lain karomah tah mah belon tah mah balik tina ngajawara kuari tobat ka Gusti Allah ngaji salat munggah haji eta karomah lain leutik-leutik karomah
lain letik-letik karomah tah jawara babalik nu tadina mawa cimplong kuarinya mawa kitab. Aduh, emang bawa kitab? Iya. Emang bisa baca? Ya kagak. Itu juga bawa, iya tuh supaya kelihatannya itu bagus aja juga. Waduh, jadinya nyarupan ka kiai mau kitab. Eta karomah. Teka rasa mukmin anu bisa istiqomah dina ibadah eta karomah teka rasa. Ya Allah ya Rabbi, jadi lain bisa hiber nampak sancang dan lain sebagainya tak bisa asal dul zuhur berangkat sholat, dul asar berangkat sholat, dul maghrib berangkat sholat, isya berangkat sholat. Eta karomah lain letik-letik teka rasa tak urang boga pamajikan nurut ka urang bo karomah buat eta mantap. Wah, kamu tetangga orang mapan bo diparahan bae ku pamajikan aya anakan mah terus ngan dimarahan bae. Ieu mah pamajikan nurut ka urang bisa istiqomah ibadah ka Gusti Allah eta teu karasa ta karomah. Ulah ngitung-ngitung karomah nu macem-macem eta ta ya Allah nu bakal naon nyambungkeun urang jeung Gusti Allah. Setiap jelema nu salat geus eta teh pokona mah bakalna kagaet eta teh ka surga. Ulah hese-hese masyaallah ya urang diuk di majelis hareudang tah hareudang eta bakal ngasupkeun ka surga. Mantap ulah cok dicing di handapeun kipas. Mendang. Aduh. Tapi surga yang loba jasa, masya Allah karomah teka rasa tak karomah teh kos gitu. Nah ye urang bakal ngaholan raja para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Lain di dieu bae Jawa Tengah bareng Jawa Timur di mana dia tuh di Malaysia, kemudian itu di Birma anu araya thariqah terus di dunia bagus puguh di Irak, kemudian itu mah di Pakistan, di India, dunia tanggal 9 teh pohara guys. Lain lalaga tanggal 9 mah pohara lobana di dunia. Entak turunan-turunan Tuhan saya orang lambat saya tiga itu bisa. Sebab jana menghadiri mas di tempat-tempat gitu anunya nangis diundang. Iyalah karomah Tuhan. Geus puguh tamaya awewe anu mencintai Tuhan Syekh Abdul Qadir, kemudian boga anak parawan, gawena eta anak teh ngan sakadar ngalasuluh lantaran di pakampungan. Orenganan nyana diincer ku seorang pemuda anu dangkal dek dizinahan. Nyana teh memeh dek dizinahan teh dikitu ngaranna ditanya heula artina ditanya tadek embung dikawin ternyata embung nu mantak embung lain teu bogoh lantaran hayang nu sarua nyaho ka Allah nu ibadah. Sementara lalaki eta mah atuh kos kitu dangkal kurang pati ibadah. Embung nyana diintip ku eta lalaki rahasia kaleuweung irahasia kaleuweung. Pas dina waktuna nyana ngalasuluh antara gunungna ke sorangan bae sampeurkeun ku eta lalaki cekel langsung bawa ka sisi gunung handapeun batu nu ngeunaheun rada tiis diporosotkeun kabeh didangkakeun. Wah teu tanaga awewe dibekem langsung kunyana ditumpakan. Eta awewe geus ngadoa macem-macem doa ti mimihna kene ti bekem kene ngadoa ka Gusti Allah can aya ijabah. Babacaan Quran dan lain sebagainya can aya ijabah. Artina encan ku Gusti teh can diijabah tapi terakhir begitu manehanana ditangkep ieu geus mamam. Aduh. Maksudnya geus lempeng jasa gitu.
tinggal nembakeun doang. Masya Allah nyana ngajerit ka Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya Allah Tuan teh boga wali, Tuan teh boga wali Gusti ngaran Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Abdi teh termasuk salah sahiji anu cinta ka anjeunna. Dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalamatan Gusti, kabeneran Tuan Syekh teh keur ngala wudu. Artina ngadenge jeritan Tuan Syekh ngadenge jeritan kieu. Oh, aya nu ngajerit salah satu muridna langsung bakiak dicekal kojana dialungkeun teng. Alah batan bom atom. Jeger wae kena tarang ngaguling langsung. Hiji deui dialungkeun. Kena dada deuk ngagoleh. Teu kacaritakeun ku kumahana salamet bae awewe di dinya. Begitu salamet langsung make baju deui, langsung make kutang dipake deui jero. Salamet cek jana alhamdulillahirabbil alamin. Beres bakiak dibawa ka imah, tidinya langsung manehna hayang ziarah, cinta mah cinta ngancan pernah manehanana datang. Nah ieu datang di pakampungan anu jauh wagila manehanana ieu orangna orang Mesir ka Baghdad jauh jasa. Lumpang langsung lumpang ya berbagai cara kendaraan dan lain sebagainya. Datanglah ke Baghdad pas keur pangajian. Begitu keur pangajian nyana datang mawa bakiak disambut ku Tuan Syekh ka dieu teh cenah bakiak nu kula ka dieu tadi. Patu jamaah ribuan garita kaget. Keke datang-datang aya awewe tur mawa bakiak kumaha mimitina. Eta lah dongeng langsung si awewena bahwa kula teh diganggu ku hiji lalaki gitu. Nah ieu tanda bukti ieu bakiakna. Masya Allah. Iyalah Tuan Syekh mentak kamari waktu keur perang Irak Amerika dibom terus. Tama bom nyinghai dan nyingsan. Nyuai teu bisa ngabom makom Tuan Syekh Abdul Qadir. Aman we kamari kula ka ditu eta mah majlisna utuh, makamna utuh, pangutuhna lain teu dibom malah masyarakat kadarinya asal aya bom ti Amerika breg asup ka dinya. Aman tenang di jero mah eta bom luhuh wah dicecer terus mendak. Dakwahna para wali mah geus maot ge terus bae ku gara-gara ieu terus dicecer teu kena. Ditelitilah ku para pilot, kepala tentara Amerika, akhirnya lain hiji 20-an bahkan ratusan nu asup Islam. Kitu alimah dakwah teh geus maot ge dakwah terus ngislam-ngislamkeun jelema. Urang mah keur molotot ge malah urang kabawa ka ditu. Sia aya orkes, sia ulah sok nongton we goblok sia. Ulah haram sia. Mah haji ka mana aing neula anak kula ka ditu juga aya di ditu. Di mana? Di ditu di orkes tolol tak budak teh bebeja deui ka aing. Ju di ditu na kebal ditolol tak haji. Dakwah si kos kitu. Bebeja dengan anak korengnya dengan birit bidual. Teh hese dakwah. Iyalah Tuan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Karomahna nu pohara jasa. Eta teh jelema kitu anu pernah nincak majlis kaula atau liwat majlis kaula eta engke kukula bakal disalametkeun jaga di akhirat. Ya Allah ya Rabbi man marra majlisi cek Tuan Syekh Abdul Qadir saja loba anu pernah liwat bae ka majlis liwat doang geus kukula ditulungan di akhirat. Liwat doang. Ayo kan poe minggu orang degin majelis Tuan Syekh geus teu kudu zikir lewat. Cukup geus sakitu doang beres. Sia kudu aing liwat doang dititahna ge. Asal ka aku murid we geus beres. Ya Allah ya Rabb. Ikaromahna pohara jasa. Ya Allah, jelema maut begitu maut kaimpi ku anakna keur ngojai di neraka. Bapana ngojai di neraka. Udang tias si anakna.
langsung cerik datang ke tuan Syekh, aya naon abah maot atuh abah maot sih geus lila geus aya mah meureunan 7 poe mah kunaon kaimpi ku abdi kaimpi kumaha keur ngojai di neraka. Bapak maneh pernah naon kitu ngaranna pernah milu pangajian jeung kula teh ya di tempat-tempat kitu riungan majelis henteu pernah nya nama pernah ngadaengkeun ngaji kula teu pernah nya nama pernah wau henteu nya nama nyaon teu kangaran ieu ngaran nyaon henteu nya nama teu nyahoun gawe naon bae tuh Bapak sia orangnya saya tuh ampura bapak ulama duh geus teh nyaon naon atuh pates kana neraka gajian Tuhan saya tapi tetep banyak neuleuh di neraka ku nyeri jasanya na digodog ancul-anculan tanuh nu panas abdi beuteung asa sugan sakanya hosia bapak siap pernah henteu ieu datang ka majelis henteu nya nama liwat mah pernah ge lain endek ngaji ngudag ontak. Oh pernah liwat udah gonta langsung tunggu ada langsung nyana sholat gitu sholat asup kanu alam gaibna menta ka Gusti murid abdi pangyalametkeun Mang Anu tak nu anakna bebeja kabeh salametkeun Gusti cak Gusti pantama lain murid kiranya jadi murid sia ngaji teu pernah nyaho teu pernah ngadengekeun teu pernah wau henteu irah jadi muridna ngamajelis teu pernah eta Gusti janal ngudag kota liwat ka majelis abdi eta ge murid waduh cek Gusti Allah geus atuh disalametin teu ekos kitu murid mah langsung isukna ngimpi deui geus saya di sisi neraka ger we alhamdulillah rabbil bejakeun ka Syabdul Qadir cak bapana dina ngimpi hatur salam gitu waduh aing nu lamun lain ku nyana ieu aing rebek cenah tah jadi nyana ngudag onta doang liwat murid keneh bae boh atuh komo urang mah poe minggu liwat atuh geus murid be pokona mah nyana teh ge jana aya di luhur neraka kieu can puguh ka manana eta tapi geus diangkat ya Allah komo urang mah cinta ka wali Allah subhanahu eta cenah Muhammadiyah versi teu percaya je atuh jor bae sia-sia aing karasa sia geus modar sia kitu bae ulah hese ulah mikiran Muhammadiyah versi Wahabi urang ku ari mah dia geus jelas dina Al-Qur'an ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun kitab nang jelas jasa eta mah teu percaya atuh teu dibukakeun hidayah bae ku Gusti Allah sakitu bae meureun kamulyaanana ai urang mah alhamdulillah percaya ka Allah percaya ka Kangjeng Rasulullah percaya ka aulia-aulia Allah subhanahu wa ta'ala oh karomahna geus pohar jasa Tuhan saya jelema boga anak hiji-hijina nya kaset nya pikarespeun manehanana ilu ngalalau ka laut pas datang ka laut ngaguling parahuna acak-acakan di dahar ku laut inting-intingan informasilah ke mana bahwa anakna ti kelebo peak geus teu bisa ditulungan deui tengah laut cerik datang ka tuan Syekh minta disalametkeun anak abdi atuh geus maot papan kumaha cenah teh geus takdir abdi ge cenah takdir mah takdir bae tak ya kos kituan teh sarua kos di urang nasib bae cenah teh nu bodoh ngaranna ge atuh iki nu datang ka Tuhan saya nu barodo nu pinter mah masa atuh kitu aman bodoh anak hiji-hijina keur mejana dipake karesep ku abdi maot di mana maotna di laut haju hayang hirup deui kumaha sia yang hirup deui geus maot menta bae mah coba ka Allah maksa pamentak aya geus geura balik bae tuh ka ditu geus aya di mah aya geura balik nya na ka ieu mah bang di deuleu jajan aya nya nungguan balik deui ka Tuhan saya Tuhan can aya cekeunna di imah
can aya can beureum tuan saya geus gara-gara ditu balik aya ge datang ka imah keneh mah datang deh tuan sok halalaga abdi atuh akhirnya kaya ayah itu wah tuh iki mau pan bawa abdi lah itu bisa tuh itu akhirnya bisa sih kaya itu bisa tuh nges tuh bisa karena cina agak segera balik ulah tuh kalah lagi ya hati lu ya mah setelah gara-gara itu segera balik lah di jalan tuh percaya mah sanajan geus aya di ngalalaga tuan saya masuk ke dokter barang datang ke imah aya keur kieu mah jek isi saya anak emak tas di mana tas di laut paeh mah ayo saya hirup gua lagi teu arti gua jadi hirup deui gua ieu Masya Allah ditangkep ku mana luar biasa tuh asa ngimpi nya bebeja ka tuan saya kumaha aya geus aya mah segera balik ka ditu lain kitu eta tuan ku bisa aya deui abdi mah hayang yang geus ulah hayang nyaho sia mah waduh atuh moal kaharti geus eta mah kakawasan Allah geus aya bae geus atuh tinggal tuan saya ngajungkel ka Gusti Allah hartina Gusti si ieu masih keneh resep henteu ka abdi lamun abdi boga kasalahan naon ieu Gusti sampaikeun ka eta lambat amat ngahirupeun jelema ya kali naon kasalahan abdi deuleu denge ambe rasa atau mungkin tina sare atau mungkin aya kanikmatan duniawi nu ku abdi dinikmati atau mungkin naon pikiran-pikiran abdi anu keluar saeutik berhentina inget ka Gusti coba pangnegorkeun naon tetep nyana ceurik can dibere jawaban nyana ngajungkal sujud ka Gusti kasalahan naon sampaikeun ka lambat tilu balik eta izin abdi ya Allah ya Rabbi wali Allah datang ke kos itu urang lamun ngadengekeun karomah-karomahna okos lalagan okos pohara mantak jelema nu teu percaya moal nyokos kitu ya saya teu percaya sebenarnya mah jakaromah teh atuh dihandapkeun mukjizat kanjeng Nabi kadeuleu ku Abu Jahal itu aya ditutupan teh kadeuleu sarua bae urang kumaha istimewana leuwih ti istimewa hese nyaritakeun ana tuh jatuh bulan teh kapan datang ka kanjeng Nabi belah dua maca syahadat nu hiji asup ka dieu nu hiji asup ka dieu kaluar deui ngahiji deui sujud ka kanjeng Nabi naik deui ka luhur bulan tuan kadeuleu ku Abu Jahal tapi tetep bae oh sihir tama deuk urang kumaha deui tetep bae sihir komo ieu karomah atuh kadeuleu ku Muhammadiyah tadi bukakan pintu mata hatena mah tuh sebaik dia sudah dilawan mun aya Muhammadiyah ngomong soekeun sumutna pan ieu karomah ieu soek tak karomah tah praksi bebeneran deh kos kituna ini bisa oke nih entita kuki uci cenah ai gatempuhan aduh hese itu percaya ya sudah pikiran batut urang bae percayakeun ka Allah percayakan ke kangjeng Rasulullah percayakan ke wali-wali Allah jangan keselamatan orang beres jaloba jasa karomah Tuhan Syabdul Qadir mana tidinya malaikat turun malaikat bejakan gitu sakumaha mistina ya bejakan turun malaikat tek naon malaikat di alam nu itu lain aduh harapan kos kieu we selamat datang malaikat iya dari mana aja kamu udah lama gak ketemu ini waduh dari Kronjo ya lain kos gitu siapa nggak bayangkan teh kos gitu lain ima di alam itu ya alam zahir asup kurang ke alam batin asup kasir gaib ngaranna leng kapanggihna di ditu awakna di dieu ai hatena mah di Cikupa di Masarwiti
eta gaib-gaib blon mah. Nah, ieu mah asup ka ditu ka Gusti Allah. Kumaha moal kaharti ku urang mah kahartina model tadi, urangna di jero masjid di luhureun sajadah, ai hate urangna di mall. Eta kan kaharti teh Gusti ya. Kaharti jatuh mah aing pagawean aing cenah kos gitu. Atuh eta lengan nyaba ka mana pan eta datang. Atuh jelema mah di Cikupa di luhur sajadah bagus di sajadahna. Kunaon ai hatena di Bandung. Eta nyaba ka ditu. Cak Allah salat si kos kieu masih salat. Sia keur di harapan ku aing hate sia ka mana. Nah, eta ngaranna nyaba. Da ieu mah diolah ruh teh, diolah batin teh. Ruh saenggeusna diolah bisa keluar. Trek bisa ngobrol urang jeung urang. Aya 2, aya 3, aya 4, aya 5. Mendekeun Tuan Abdul Qadir pernah buka 40 jelema. Di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya, di ditu aya. Aing bungah jasa kehadiran ku Tuan Syekh. Iraha tadi magrib. Ye, ku di aing. Ye, di aing. 40 ngaku kabeh. Kuyang kabeh ieu mana nu bener. Urang lamun bisa kitu pake nyandung urang mah. Deui ka nu ngoran, deui ka nu kolot ya, cumpon kabeh. Sia mah kadinya bae sepikiran ada tuh. Ya Allah ya Rabb. Agihan ku malaikat di alam itu si gade. Boleh cara tadi sasalaman pelukan, waduh udah lama bener. Gimana transaksi ini kita? Malaikat transaksi segala pabrik segala naon. Nya nama anti dunia. Geus kapanggihna urang jeung pan malaikat lain lalaki lain awewe. Malaikat mah teu beuki dahar teu beuki nginum. Malaikat mah karajima karasare. Malaikat urang ge mun geus bisa kos malaikat bisa kapanggih jeung malaikat. Kanjeng Nabi mah kok teu kikituan ge kapanggih. Atuh leuwih luhur Kanjeng Nabi mah. Lantaran Kanjeng Nabi mah tina nur didamelna. Ituan Abdul Qadir mah biasa cara urang nu mantak keur kumaha bae Kanjeng Nabi mah kadatangan malaikat Jibril teh di masjid, di imah, di jalan leuwih pohara Kanjeng Nabi mah henteu kudu make tadarrut cara Tuan Syekh Abdul Qadir. Iraha bae malaikat diinstruksikeun datang. Tuan Syekh Abdul Qadir mah kudu melalui nyulusup heula ka alam itu. Jauh Tuan Syekh Abdul Qadir jeung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah pak datang keur iraha bae, keur kumaha bae. Bahkan nu kaberenehan mah, nu kaberenehan keur meujeuhna malaikat Jibril datang aya urang dinya kadel dak barang geus beres gitu naon malaikat Jibril adu hareup ngadu dengkul karos ku sahabat Abdullah eta tadi saha malaikat Jibril bah tuh lain kita tadi bebeja bah kasep amat jeung seungit amat eta malaikat Jibril katingali tah ku Abdullah bin Umar mah ai ku ente bapak gon moal tetap ente mah jameureunnan matana kahalangan ku sinden dumal bisa tuh mun sinden dijauh ge kadul oh tuh wih mantap jasa nu mana baju beureum eta emang mata sinden mah kos gitu Ari Abdullah bin Umar mah atuh matana mata itu mata malaikat atuh kadeu ya Allah. Bahkan Siti Aisyah mah dihatur salaman ku malaikat Jibril. Aisyah Jibril hatur salam alaikalissalam. Bangun teu bungaheun teh biasa bae. Barang menang saminggu mah Aisyah ulang Allah hatur salam kakarak. Aduh pohara jas. Dihatur salaman ku Allah. Ente ente mah diatur salam ku calo pan duit ka bawah ku ente Masya Allah tuh ya malaikat datang ke Tuan Syekh begitu datang hampura cek malaikat kula diinstruksikeun ku Gusti Allah bahwa waktu keur ngadoa pertama kula diinstruksikeun ku Gusti Allah titah neangan daging-daging nu geus didahar ku lauk-lauk. Idinya dikerahkeun seluruh malaikat teh kapanggih kabeh. Doa kadua eta teh kakara keur dihiji-hijikeun. Doa katilu kakarak nyokot roh diasupkeun deui bari dibawa ka imah. Oh kitu cek Tuhan saya tuh kitu.
jana sujud deui ka Gusti Allah. Gusti Bapa Maha Kawasa kok make kikituanan. Eta wali geus gaya doa kos kitu nya. Atuh bacak laon Gusti teu kudu make malaikat. Atuh langsung bae sih jayam dijieunnan Gusti kabeh ge atuh tinggal brak jadi geus kitu kumaha sih pan Gusti mah. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi terjauh pan karituna kun fayakun. Kok bisa kos kitu sih? Cek Gusti Allah tetep Abdul Qadir kula neuk ngawujudkeun naon bae tetep kudu make wasilah. Aya nu henteu ge ngan eta dirahasiakeun Abdul Qadir. Nya tetep kudu make syariat. Dan mantap urang ge sarua bae sagede Tuhan Syekh ge nuntut ka Gusti Allah, Allahna tetep make syariat. Ngadamel bumi langit. Padi teh saminggu Gusti Allah padahal mah babarieun Gusti Allah mah. Tapi khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Genep poe ke penting. Sittati ayamin summa stawa 'ala al-'arsy. Tah, itu bisa ka Gusti Allah kun jadi. Tapi kan teu kitu. Tetep aya perwakilan-perwakilan. Tukang nyebut nyawa Israil. Tukang mawa wahyu jeung karomah Jibril. Tukang gitu ngahujankeun malaikat Israfil dan lain-lain sebagainya. Aing geus ngabogaan wakil. Oh, hampura atuh Gusti abdi sogol ka Gusti jeung Abdul Qadir. Ieu mah abdi mah hayang nyaho be segala rupa gengan hampura tetep nya lagi hahampuran Gusti sogol. Tak itulah wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain lalaga. Karomah Tuhan semun kurang dibaca ti hiji kadua katilu kaopat keur mantak muringkak bulu karomah. Satu ketika Tuhan Syekh teh eueuh di imah di majelis teu aya di masjid teu aya di Taryangan ternyata nyana aya di Bangawan Tigris nyana keur kieu bae di Irak di luhureun sajadah ditonton ku jelema loba sugan teh keur naon di luhureun cai kieu. Ternyata lauk seluruh lauk berbagai jenis lauk daratang ngusapan dampal leungeun Tuhan Syekh kabeh nyanana kieu bae jutaan lauk geus berbagai jenis lauk geus beres langsung Tuhan Syekh indit di kabeh ditaros ai tadi naon kula diondang ku murid kaula di laut cek na hayang sasalaman jasa sakali besa umur hirup mantap kula ieu naon kitu ngaranna ngaluangkeun waktu di sasalamanan ku lauk waingan jutaan lauk tabah teu eureun-eureun terus sing beletik ka dieu lamun urang mawa jaring urang makanya lauk mantep jasa ye urang watung geus mantap birat lauk geus sebab deuk diganggu ku urang mah ikutan saya mah tuh lauk narurut mau nurut kabeh waliullah naik maung bae ka mamana naik maung bae ka mamana ngan maung mapan kudu dibere daging nu mantak asa datang ka di daerah ka muridna pangnangankeun daging deuk sapitah deuk embetah pangnangankeun kitu bae selalu akhirna nyana nyaba ka Tuan Syekh begitu nyaba ka Tuan Syekh datang ka dieu maung pae begitu di dieu maung pae langsung sujud eta wali ka Tuhan Syekh hampura sebab naon nu mantak maung pae ieu boga rasa takabur jeung Tuhan Syekh mah luhuran aing lantaran aing mah ka mamana ge naek maung nya nama teu kadengekeun naek maung nu mantak eueuhna naonan Tuhan Syekh mah lah sampai coba ku aing deuk didatangan kos kumaha sih teh Tuhan Syekh yeuh barang datang kalinya turun kek pae ceriknya cek Tuhan Syekh teh ieu deuk dipaehan terus apa hirup deui ampura cenah kula kasombongan kula kajahoan ieu mah terserangan kula baurkeun balikna jauh hirupkeun deui we hirupkeun deui tawadukeun hate
kakarak tawadu percaya jasa bahwa eueuh di wali di dunia pangluhurna iwal ti anjeun dalam mau nguski atuh ulah kitu cih mau ulah hajuk wari mah bangun buringas kitu kula paeh tawadukeun deui makin tawadu mau bisa ditumpakan deui entek sok geura tawadukeun ku urang hate urang haji urang ka Taman Safari hayangnya turun urang di mobil selamun urang nu bisa naikkan nyana atau nyana nu bisa ngegel urang asana nyana oh Masya Allah buyut Badzur naik maung Syekh Asnawi naik maung Syekh Maghribi naik maung para wali naik maung Masya Allah ayo urang boro-boro naik maung naikkan pemajikan ge marah datang pemajikan boro-boro mau pemajikan ge deung jangkrem pemajikan sekurang atuh siap maung beureum ye aduh ya Allah ya Rabb aduh tidak tunduk ke pemajikan Allah takdir ya Bang Haji pelaksanaan ya Bang Haji lantak di pending ya masalah ya Bang la takdir teu aya kapastian naona dina urusan Torab Zaid ngarusak karena salah saiji anggota Ki Umar nu dirusakna teh lain sukunna sakadar ping-pingna ta eta syarat bayar diat dalat tablugopi diat tanazalat tablugo diat tanasin asal ulah datang ka diat awak-awakan bae lamun diat anu geus katangtuan mah geus bubuk ieu mah du cantang tuh na ieu mah ike kuduna dikakodikeun ka hakim bayar torogna bayar kerugianana sabaraha duit tergantung hakim wa yuqawamu jeung direga-rega badan dimalihi sabada ngemuna engke eta anu dirusak ping-ping misalna engke kapan ditangani atawa teu ditangani keur ditangani bae ku dokter ku medis nah ieu datang ka sabaraha keur teu ditangani berarti kan jadi ngemu tah ieu sabada indimal marambat atawa henteu sih artina marambat teh ka mana ieu bakal ngepekna nah ieu diperhitungkeun ilam yakun nafsun maka lamun teu aya kakurangan kubiro akrabun aksini lalindimal rekenlah nupang deketna kurang kana indimal wakila cek sagaol mayu qadiru qadin bitihadi itihadlah hakim atau qadi kudu sakumaha eta kerugianana wakila lagurma cek sagaol teu aya kudu teu aya tempuhan wal jarul muqaddar ari jarul muqaddar geus kaliwat dihandap aya mudihah dan tatu-tatu anu lainna anu dituturkeun terus kadina tatu sin dan lain sebagainya wa ma la yuqaddaru wallahu a'lam bissawab.